Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra dangu sadaya, alhamdulillah tepang dangu deui sareng mangbarna dina acara ngadongeng. Urang neraskin hanca garapan dongeng anu katunda carios kalayan judul Dedemit Curug Sang Hyang karangan Ki Leksa. Urang teraskin hanca anu katunda waktos dinten kamari. Hanca. Eh, barudak teh eueuh kasieun. Orai di deketan kitu kumaha lamun ngabura kupeurah. Cek si Masnan bari terus nyampeurkeun ka barudak anu ronghok di dinya. Hei, Dak. Ulah deket teuing lalajo teh sabab eta mah lain beleut euy, tapi orai mati. Mundur. Bisi dibura kupeurahna geura ke. Cek si Masnan deui. Barudak teh nurut malah mah rareuwaseun di bejaan kitu mah. Kolotna nurut deuih da nya kapikir ayeuna mah. Si Masnan nangkep harigu panona melong ka orai nu aya di jero garogol. Di kamari teu obah da beuheungna di talian ku tambang inyuk. Keur kitu gro aya anu nyalukan. Nan, Masnan, ka dieu atuh. Cenah sora Jalil. Si Masnan ngalieuk. Anabreh Jalil keur ngajanteng pipireun kamar anu ruksak tea bari ngajingjing kampak. Masnan guragiru nyampeurkeun gok tepung. Jalil nyerengeh atoh nenyoheun. Jalil nyerengeh atoheun nenyo si Masnan teh. Dah ani poho ka dewek atuh kalah ngaheulakeun nempo orai gelo aduh. Ih lain kitu Kang. Mata ka dieu gerek tepungan Akang. Tadi menyamperkan ka orai sote malang ka barudak bisi dibura kupeurah. Santeuna tukang. Orai mati eta teh kudu waspada. Bener. Cik bantuan euy, ieu bilik ruksak apan. Urut kamari ngewak orai. Hese ku sorangan mah atuh euy. Nya hayu Kang. Prak duanana digawe menerkeun bilik anu ruksak kapaksa we teu make janela. Sabab ku sena ancur, pokona mah asal bunyi wehila. Da kabeneran boga bilik sesa ditukang, nya diterapkeun di dinya. Sageus rengse si Masnan dibawa ka jero imah, sor kumaha urwi teh disuguhan. Syukur maneh ka dieu Masnan. Ti sore ge hayang ka dieu mah, tapi uing teh capek. Heueuh teu bae. Da kaharti kumaha oge. Ngan ayeuna kumaha si Jalil mah seuseut hegar teh da sieuneun lumeh orai aya di dieu lana make sieun orai di panyera ieu atuh mah atuh sajabat kitu najan jauh ge ari waktuna ka dieu mah nya ka dieu wae geuning bener kitu nya nan bener omongan maneh teh kitu pisan aduh. Ya gitu, pokona tenang we ayeuna mah Kang. Orai gelo teh geus beunang ayeuna mah mending urang ulin lah. Ulah ngeuleuweut teuing hirup teh Kang geus heubeul tara mejeng yeuh. Ceuk si Masnan bari nyerengeh seuri. Bener nan, bener euy. Hayu lah urang arulin aduh. Mitra kaum dangu, dua sobat geus mimiti dalit deui. Jalil atoheun aya si Masnan teh. Si Masnan oge bungaheun asa boga gunung panangeuhan. Ari Ma Urwi ngaleos ka pawon rek peperen. Sanggeus rada lila, pok Jalil teh ngomong deui. Nan, dewek teh geus pusing euy jalan kitu salah jalan kieu salah sedengkeun cita-cita tetep wae can laksana. Aduh, cik dewek minta bongbolongan kumaha carana supaya dewek payu ka awewe. Aduh. Jalil terang-terangan ngebrehkeun eusi hatena. Ya kudu neangan atuh Kang da moanya rek ngadaguan anu ngalamar mah teu umum. Mun awewe ngalamar ka lalaki, biasana ge lalaki ka awewe. Nyaho atuh da nyaho dewek oge. Tapi kamanya atuh sabab di dieu mah geus eueuh harepan atuh. Sok kamanya anu merenah atuh. Cek Jalil bari nyaut ududna. Kang, dunya teh lega, Kang.
awewe ngabadeg. Ngejangkung, ngepenek, ngebodas, ngehideng, jeng, sajabana, ngabadeg. Karimilih, mun eueuh di lemur urang, nyakudu neangan ka lemur sejen. Naon hesena, Kang? Tah, bener-bener. Kudu ka lemur sejen, aduh. Cik kumaha carana, Nan? Sabab apan maneh ge nyaho sorangan, aduh. Dewek teh boga rupa anu mahiwal beda ti batur, aduh. Najan cek makasep oge da dewek teh eling rumah sakana rupa sorangan anu goreng patut, aduh. Mun dewek langsung ngadatangan ka imah awewe atawa langsung amprok aduh hareupan jigana teh boro-boro balogoheun paling oge sieuneun. Tah supaya ulah kitu kumaha, aduh. Si Masnan ngahuleng. Manehna mikir heula da nya bener ka manehna teh. Da nya bener ku manehna oge kapikir pasti kana kituna teu da moal beda jeung nu ngeus. Awewe teh kabeh nampi kalah sieuneun di deukeutan oge. Tong lila teuing mikirna atuh. Kumaha lamun kieu kan? Keun uing anu udar jederna mah akang mah cicing we di imah. Pokona percayakeun ka uing. Ku uing rek dipangmilihkeun anu manis, geulis, pantes keur akang. Tah, heeh, kudu kitu. Satuju ajunan, satuju euy. Terus kumaha atuh? Tapi perlu biaya, Kang. Tah, biaya mah gampang bebeja ka akang. Butuh sabaraha aduh. Jalil nepak dada manehna mah memang moal bingung ku duit. Sabab indungna pinter usaha bandana loba unggal poe duit teh daratang sorangan. Numeuli kalapa, numeuli lauk, numeuli hayam jeung sajabana. Nya gumantung kana kaperluan, Kang. Ibarat kieu, Kang, ibarat nguseup. Kumaha laukna? Mun lauk beunteur, Kang, cukup ku cacing sawah. Mun lele cukup ku siraru. Mun tawes pasti beda deui. Lauk mas beda deui, Kang. Cek si Masnan bari papeta. Heeh, ngarti lah, ngarti. Keun soal eta mah beres. Urusan biaya mah kumaha akang aduh. Jalil bunga heunakeur hatena beuki bungah. Harepan nugis pareum ayeuna ngagedur deui. Aromanana marah mai lantaran asa boga analekeuneun nyatana si Masnan. Harita ge terus badami sagala rupa nu dipikahayang dirarancang, dirancanakeun dibadamikeun jeung si Masnan kalayan apik. Apaitan ti ayeuna sangkan hasilna mu cekil ulah gagal kawas anu geus. Sabot kitu jul-jul urang lemur dungus ngahaja rek lalajo oray. Aya dina garogol nu wanian mah lalajona teh ti kadeukeutan bari nyorocos we ngomong ku kulutus ka oray magarkeun teh nyapekeun musingkeun jeung sajabana. Barudak ge pilih genti balik dua datang tilu balik tilu datang opat kitu jeung kitu we jual-jual harayang lalajo oray sedengkeun anu di lalajoanana ngahenen teu usik-usik ngararasakeun awak anu carangkeul karesel. Awak nate asa pasik sakarasa nyeri ayeuna mah bakat ku mineng di poro. He, es atawa modar oray teh euy. Cek hiji lalaki bari dongko. He, es Kang. Da piraku ari modar mah bejana gagah oray teh nya. Nya, he, es meureun. Duh, meni panjang kieu nya euy. Jigana nyatuna ge moal cukup ku sapiring. Naon? Sapiring? Atuh domba lima ge moal seubeuheun Kang moal. Nya geus diparaban atawa acan oray teh euy. Lah, paraban-paraban teuing keun bae antep sina kojor tuman. Ceuk si Jajaka bari kop kana batu segede muncang paletak dibaledogeun kana hulu oray. Ki jala kroncenak ukur meletet najan hatena amek ge teu bisa meta. Najan hatena amek ge teu bisa meta manehna ngadedengekeun omongan urang dinya. Anu rata-rata pika nyerieun mun dipake pikiran mah matak ngahudangkeun amarah. Hayang ngamuk muak ngawik tapi ki jalak roncenak sadar manehna teh keur nandangan hukuman. Malah mamual poho kana amanat ratu namun ki jalak roncenak hayang buru-buru balik deui kana jasad asalna
kudu ngabakti ka manusa ku kahadean. Gejalak roncenak can bisa sabab can manggih kasempetan anu hade nu kapanggih kalah kapi ka keuheuleun pi napsuun pi bahayaeun. Atu boro-boro hayang ngabakti ka manusa hayang ngaruksak mun ngagugu napsu mah. Berat hukumannya madak nyeri kana hade. Duh berat, ieu berat. Cek garentes hate gejalak roncenak bari ngahenen. Tapi omongan jelema mah kadenge wae sarta nyerep kana ati sanubari nyeri karasana. Kitu kaayaan Ki Jalak Roncenak mang saharita, nandangan Lara Tunggara dikerem di Nagarogol, teu ditarik, teu ditakon, teu dibere nyatu, teu dipalire, malah mah beuheung tetep dibeungkeut ka Nagarogol, mani geus cangkeul. Kocapkeun deui si Masnan jeung Jalil. Sabada duana ngobrol ngalir ngidul akhirna si Masnan amitan sarta janji rek ngajalankin tugasna di nararaga ngabantu Jalil. Malah mah isukan rek kamimitian init kalembur sejen susuganan ayah milik bisa tepung jeng nudipika hayang ku Jalil. Kadenan mun ayah naon-naon gewat bebeja aduhnya beres kang lah cik si Masnan. Sanggeus dibere duit sacukupna, beral si Masnan mulang heula ka imahna. Ari Jalil ngabaheuhay ditepas, hatena bungangang bunga sabab aya deui pangharepan. Badami naon jeung si Masnan teh Jalil? Kadenge na mani daria. Biasa atuh mah, soal pipamajikan teh atuh. Si Masnan teh sanggup rek neangan kalembur sejen aduh sabab di lembur urang magis eueuh harepan jeung moal aya anu daekeun ka uwing aduh nyaheueun kumaha we carana pek wae usahakeun ngan kade ulah migawe pagawean ka was nu ngeus-ngeus matak bahaya ka urangna moal aduh mah moal ayeuna mah da geus diatur aduh. Nya syukur ari kitu mah. Ma Urwi bungaheun da kitu kahayang manehna oge. Jalil teh ulah mikiran lain-lain. Mending ge mikiran pipamajikaneun. Sabab goreng-goreng ge dalalaki tiraku teu boga jodoh onaman. Nya ti harita hate Ma Urwi jeung Jalil teh tengterem deui. Kajadian nugis kaliwat mah dianggap tekung si ayah. Jalil rek tatahar deui timimiti metakeun akal tarekah pikeun ngahontal cita-citana inungna oge ngarojong hari carana kitu. Kacaturkeun dina hiji mangsa si Masnan leumpang sorangan. Papakean ginding bararesih rapih leumpang na ngagandeang salsenaker. Ngajug-jug ka hiji lemur. Nu anggang na kira-kira 2 kilometer ti lemur dungus. Eta lemur teh katelah na cirangrang. Si Masnan geus kungsi ulin kadinya malah keuleutik mah mineng. Dasok diajak ku bapak na ari dagang sapu. Si Masnan inget keneh. Di cirangrang mah loba parawan garulis. Kira ku aing teu hasil di dinya mah ngabadeg. Jangkung nu penek, nu lintuh, anu begang, moal kurang. Keun lah pokona mah beres weh. Si Masnan seuri sorangan bari terus ngaganeuang leumpang. Teu kacatur di jalana, urang kocapkeun bae geus tepi. Jog anyog ka lemur cirangrang. Terus muruk ka hiji warung rek ngareureuhkeun kacape bari jajan. Bus ka warung, diuk dina bangku panjang nu boga warung hideung nyodoran cai enteh sagelas. Si Masnan reureuh bangun tenang nuhurkeun kesang bari ngadaharan goreng cau. Dasar keur tariking milik jawal teh aya nu rek balanya. Mojang lenyang jangkung leutik buukna diuntun dua leumpang ngalangewer lir macan tenangan teh. Ari si Masnan keur melong kaluar atuh datangna teh ka ciri pisan.
Si Masnan bengong, mangkaning keur nyapek harita teh hampir we ka buhulan. Lah, mencarang ieu. Hei, sugan mah, sip lah. Sekarang tesna si Masnan bari terus mureleng ka eta mojang nu beuki leula beuki deukeut. Bos ka warung, si Masnan ngereceum. Gancang malik api-api teu malire, regot nginum rada rusuh, berkes kebesekan. Panona meni buncelik. Duh, jadoh deh. Cek hatena sok nuna gelas terus nusapan biwirep bisi lamedo. Hari nyi mojang geus guntreng jeung nu boga warung. Milihan balanyaan bari nanyakeun hargana ku tukang warung di ladenan sakumaha mistina. Malah kadengena teh sopana keur bangun hormat. Si Masnan meletet nih tenan dedeg pangadegna nyawang di tukangeun. Sakapeung maling leret negeskin beungeut na tetela geulis. Manis jeung lucu deh buukna hideung meles. Akhirna nyi mojang terengse balanyana, terus amitan ka tukang warung langeor leumpang ningalkeun warung. Si Masnan meni murilit jajak mojang ku paneuteup. Itu sirik namolotot atau tengicip-ngicip bakatku hayang sidi. Los kana gang atau lapur teka ciri. Tapi kacipta kene ngalange orna. Matak deng deleun. Renghap si Masna narik napas jero terus nginum deui. Kadenge aya nu ngadehem horeng si Bibi tukang warung. Nu kita tadi ngawaskin kalakuan si Masnan. Gebeg si Masnan tengarenya gret ka si Bibi. Naon bi, make ngade heman segala rupa. Lain nanawi teh ujang nyeri beuheung. Nah kitu. Mohon, nanawi teh teu tiasa ngalieuk da lempeng we kaluar geuning. Bibi malah teu ngarti pisan. Lebar atuh bi. Langka manghindu kitu teh. Saha eta teh bi? Duh, meni donto kitu nya. Si Masnan teu eulem-eulem langsung nanyakeun ka si Bibi. Ari tukang warung da geus surti eta tadi ogegek diuk deukeut si Masnan. Mimih ngajawab sirih heula. Eta teh putra Gan Kodir, putra tunggal ngan hiji-hijina eta teh. Di mana-mana ge tunggal mah atungan hiji, Bi. Sok model ari Bibi. Hiji tak eta teh katalah nate Nyi Romlah. Kerumajihna rumaja putri. Wah, di dieu mah bentang na ujang, bentang ti antara para bentang. Pokona mapang mencerang na eta teh. Si Bibi beki daria. Si Masnan nyerengeh atoh ngadenge kitu tergot nginum heula. Geus kitu pok nanya deui. Bapana galak teu, Bi? Nah, habet nanyakeun bapak, nah ari si Ujang. Is lain naon-naon. Mun galak sok rada bingung mun hayang anyang. Gua abdi teh deuh, ieu meni asa kaciri wae. Meni asa napal dina bulu panon. Kaciri wae, Bi. Si Masnan bari gigisi. Ah? Ujang mah ulah kitu ieu pamali. Geus aya nu ngalamar eta mah. Gebeg. Si Masnan ngarenyak bakat kureuwas. Hanyelu sagede gunung, hanyakal sagede kenang. Horeng nu geulis teh geus aya anu ngalamar. Saha picarogenana, Bi? Nyaduka teuing da karek beja. Tadi aya semah teh boa ayeuna oge aya keneh di bumina. Pan dieu teh balanya rokok. Keur nyuguhan tamu jigana. Aduh, cilaka atuh. Si Masnan ngahuleng. Handeuh ngadenge kitu mah terus ngajentul bari mikir. Kumaha carana supaya manehna bisa tepung jeung eta mojang? Hayang nyaho kana rusgiahna nah lamaranana teh ditarima atawa henteu? Meungpeung anyar keneh kudu guragiru ka nyahoan. Kunaon kalahkan ngahulang, Ujang? Bingung. Aduh, lain bingung deh, Bi. Ngung, welah. Ya, mani ngahiung kana ceuli. Cik, bantuan, Bi. Kumaha carana supaya kuring bisa tepung jeung si manehna?
Anjing lah parangkona mah. Siap lah, Bi. Cek si Masnan. Terus teboga kaera terang-terangan hayang dibantu. Nyaan. Nah, maka itu nyaan. Sama lukna kuring heureuy. Puguh pangar datang ka dieu teh, Bi. Hayang tepung jeung nyirom lah. Nah, handa ieu na ge bisa atuh. Cikuy, jangan, Bi. Ah, nu bener, Bi. Si Masnan meni ngorejan. Ya. Wani sabaraha? 2000, Bi. Tah, kontan. Cek si Masnan terus ngodok saku song mikin duit 2000 perak. Si Bibi meni buncelik kabita ku duit dah. Ngenalkin bati dagang mah. Neangan 2000 teh kudu ngesang bari kesel nungguan. Beres lah antosan sekedatnya jangnya. Arita keneh si Bibi teh ngeplos ka tukang lesting ka mana. Si Masnan sila tutuk bari mikir kumaha carana lamun geus tepung jeung nyimojang. Naon anu kudu pangheulana diomongkeun. Tapi teka pikir kala kakabayangkeun ngalangeorna nu lenyang we ngagoda kana pikiran. Tekung si Lila jol si Bibi datang deui suraseuri bangun anu gumira naker. Gek diuk dina urutna. Antosan sakedap cenahnya. Nah, geus tepung gitu. Nah, ada bumi nage caket. Eta kahalangan ku lima imah. Si Bibi bari nunyuk. Lagi ning babahari, Bi. Di kumaha ngolona, Bi? Dibejakeun we artos pamulangan leuwih. Sina ka dieu deui. Pinter si Bibi. Lah. Mitra kaum dangu. Nyaan tekung si saparapat jam ge aya nu datang. Tayalian Iwati Nyimojang anu katelah nyirom lah hatea. Katara ngalenghoy bangun tenangan. Si Masnan meniku metap jika nenyodahareun hayang neureuy. Tuh, sumping ujang. Cik si Bibi bari nunyu. Ari si Masnan ratuk jajantung. Manehna can kapikir kudu ngomong naon mun geus tepung tapi najan kitu ge atoh. Sabab asa babari usaha teh teu kudu hese ngalengka. Keur kitu bus nyiromlah ka warung, pok nanya ka si Bibi. Aya naon, Bi? Dararaosan meleres pangangsulan teh teu lepat. Ih, sanes kitu kieu geura. Sok calik yeuh, sing raos nya. Cek si Bibi bari diuk nangiseud. Mere tempat ka nyiromlah atuh gek nyiromlah teh diuk. Atana pikirang artos ti abdi, Bi. Henteu kirang. Har, nah aya naon kitu, Bi? Nyimojang kerung tapi kalah tamah geulis. Ku si Masnan dipelong jiga nu hayang sidik kana rupana. Nyai, geulis. Kieu geuranya, Bibi teh saleresna geus lami kaamanatan. Ngan nyetar kawartoskeun teh heurin ku letah. Ingisku bisi rempan kusugan sieun kitu sieun kieu. Pokona mah gegedena teh isin we Bibi teh. Teu wararantun teuing ka Nyai mah. Cek si Bibi bisa naker ngomongna teh atuh nyirom lah beuki heraneun. Nah make isin Bi. Aya naon atuh? Kumaha atunya? Moal benu Nyai teh. Moal Bi, moal. Sok saurkeun nyeta geus aya sasasi. Bibi teh kaamanatan tapi can wantun ngadugikeun ari ayeuna reuwas Bibi teh sok sieun doraka mangkaning apan saur sepuh ge amanat mah kedah didugikeun bade kitu bade kieu ge ulah teu didugikeun ari Bibi nyeta kalah kaleleda Bibi teh lain teu inget ngan nyata ku isin teh ya, gelis. Ari pek teh anu dipikasieun ku Bibi kalah kajadian manten. Tadi Nyai nyaurkeun magarkeun aya tamu anu bade ngalamar naha? Leres Nyai. Leres Bi, nanging Tekebat nyaritana teh kalah kangahuleng. Atuh si Bibi beki panasaran. Si Masnan mani dengdek sok sieun teu kadenge tuluyna. Nakumaha atuh Nyai? Ah, tong wakananya. Mending labaskeun heula maksan kasaudan Bibi.
Naha make ngaraos kadung sagala, Bi? Aya naon atuh anu saleresna? Kieu Nyai, saleresna mah ka Nyai teh tos aya anu ngintip-ngintip di sasasieun itu kene. Ngan bibi teh teu wantun ngadugikeunana. Naha atuh ari ayeuna bet sumping manten anu ngalamar? Duh, bisa kumaha teuing benduna eta jalmi ka bibi? Nah saha bi? Jenenganana dirusiahkeun. Ngan sidik ganteng gining sareng beunghar. Nu penting pisan mah bageur, sopan, berehan, amis budi lah hese milarian tandingna Nyai. Ulang nyirom lah ngahuleng manehna jiga anu kataji ku omongan si bibi. Atuh si mas nan ge bungaheun. Jajantungna tambah ratuk jiga anu tutunggulan. Ngan can wani rek ngomong teh da si bibi can ngajalanan. Bi kah duda bujang bi. Nya bujang atuh Nyai, bujang asli. Kantos ka dieu. Ari si Nyai nyapuguh we atuh malah mah engke pasosore anjeunna teh bade ka dieu deui. Matak bibi teh mani bingung. Sok sieun katempuhan ci kumaha tah Nyai? Kinten-kintenna. Wayah kumaha bi? Saurna mah bada asar, tapi duka kumaha jolna we ari bibi mah. Lah. Upami kitu mah tampi heula we ku bibi. Munyaan aya sumping, bejaan abdi nya. Ayeuna mah abdi rusuh, da di bumi aya tamu, ari rek dikantun sieun ku bapa. Isnya kan tenan atuh ulah ngajahitkeun manah sepuh pamali Nyai. Permias bi. Mangga Nyai mangga. Kita we ti bibi mah nya. Loba omong deui. Leos nyerom lah teh balik rada beda budina ayeuna mah jiga nu rada bingung. Tapi si bibi mani teh sirikna surak. Lantaran geus hasil nyekel hatena nyerom lah. Bagus, bagus, bagus. Hebat, Bi. Hebat lah si Bibi. Cik si Mas Nan bari ngacungkeun jempol. Karomana marah, Mai. Ih, saha heula atun mi warangna. Tak itu, Ujang. Mama hari gini hayang tepung teh. Tak ayeuna palay kumasok kari ngatur siasat. Pokona mah jalan geus ngemplong-plong. Kasanggupan geus aya. Ya, sarta pasti tepung-pung. Cik, kira kumaha deui. Aki, Bi. Sanyana mah kuring teh lain keur neangan pipa majikaneun, tapi keur manggul pi utus. Keur ngemban timalan, mancen gawe tidunungan. Mancen gawe tidunungan. Mancen gawe kumaha? Kuring boga dunungan, Asep, beunghar, bageur, berehan. Ah. Semeangan baning lah pokona mata eta dunungan kuring teh geus lila hayang boga pamajikan ka urang dieu. Ai saur nama nyambung naon gitulah nyambung galur mapai sajarah menang wangsit ti karuhuna yen lamun hayang boga pamajikan teh kudu ka urang dieu. Takulantaran kitu nya anjeunna teh ngutus ka kuring pikeun milih pigarwaeun anjeunna. Lain teu bisaeun anjeun oge lain. Lah maklum nu beunghar atuh bi. Naon-naon oge cukup ku nunyuk atuh. Cek si Masnan bisa pisan ngabohongna teh. Atuh si bibi mani ungut-ungutan ujug-ujug kataji we ku omongan si Masnan teh. Oh, ku tante kitu bagja temen atuh nya pikeun nyirom lah mun nya teh jadi eta mah asa karageragan bentang atuh. Atuhnya pogo bi. Batur mah dibelaan dudukun. Dibelaan puasa nyenen kemis, yang menangkeun laki model kitu teh. Ieu mah sasat datang sorangan. Wah, hebat. Hebat bi, hebat. Cek si Masnan bari ngacungkeun jempol. Muji kak dununganana. Nya, percaya lah. Tapi reku maha aligus kia. Sok we, etama aturku Ujang. Dangke pas sore,
pasti datang deui ka dieu, pasti. Iya, Bi. Mun Bibi teu kaabotan, kuring moal ka mana-mana. Rek cicing we di dieu. Ngadagoan datangna Nyi Romlah, tah engke. Mun Nyi Romlah geus ka dieu, rek ngomong. Nya api-api nama kuring teh diutus ku dunungan pikeun-pikeun amanatna. Hah. Atuh salah kan tadi geus nyaoeun aya ujang di dieu. Tah kumakuring we. Pokona mah beres, Bi. Ya, teu naon-naon atuh peku air kitu rek ieu oge. Pokona mah tugas Bibi geus rengse. Ngan tapi ka dieu da paminta ujang oge ngan saukur nepungkeun wungkulin. Nya kitu pisan, Bi. Saterusna si Masnan jeung tukang warung teh uplak ngobrol. Sagala dicaritakeun. Ari si Masnan da puguh geus dibekelan ku Jalil. Jajana teh kawilang royal. Eta we milih rokok ge nu mahal. Gaya na jiga priayi ngomongna direka-reka ngarah aksi. Akhirna waktu nu dijanjikeun geus kasampeur. Wanci asar geus kaliwat, torojol teh Nyi Romlah bener-bener datang. Ginding tambah geulis. Leumpang meni ngalangeor puguh we si Masnan ge meni kumetap. Resepeun nyaho kitu mah. Mun teras inget kana janjina ka Jalil bet hayang kumanehna Nyi Romlah teh. Ngan kaburu sadar. Manehna mah ngarumasakeun hirup leutik. Lain babad lain tanding mun kudu ngadahup ka Nyi Romlah mah. Tuh, itu datang itu. Cek si Bibi mere isyarat. Nyabi datang. Geun, cina ka dieu lah. Tengal si Mas mah. Yol ka warung jauh keneh ge geus uluk salam. Bupuntenan. Eleh, mangga Nyai mangga. Aeh, ulah di dieu ah. Sarikna isin. Di ditu dirorompok Nyai. Cek si Bibi bari nunjuk ka imahna anu aya gigireun warung. Sarias di dieu oge atuh Bi. Ih, kirang sae Nyai. Engke kaganggu kuna jajan. Naam di ditu dirorompok. Nyi Romlah dipaksa dibawa ka imah si Bibi. Atuh teu burung nurut danyaan hayang salse jeung laluasa. Si Masnan mah seuri we ngadenge pamolah si Bibi kitu. Tekung silila si Bibi datang deui leumpangna ka ketayepan bari nahan pisirieun. Gok ke si Masnan. Terus rewos bojong. Ih, samperkeun ku ujang ka itu. Bibi mah moal pipilueun. Mangabi lah. Harita keneh si Masnan nangtung terus meresan papakeanana. Buuk diusap, kerah baju dirampaan bisi teu rapih. Geus ngadehem sakali tuluy kaluar ti warung, muru ka imah si Bibi. Geus tepi ka hareupeun imah ngaraneg heula. Jajantungna make jeung ratug sagala. Tapi ras inget kana tugasna, akhirna kalacat mancat kana golodog terus ka ketrok bari uluk salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang Nyi Romlah nu geus aya di jero ret ka si Masnan. Katara rada kerung heraneun. Tapi si Masnan terus giuk bari pok ngomong sopanaker. Pangapunten, Nen. Laras salira teh anu jenengan Nen Romlah teh kitu. Laras dupi salira saha sih? Nyi Romlah melong ka si Masnan. Nilik kana sorot panon mah bangun anu curiga da beda dina rinatna. Sumuhun basta abdi pun Masnan. Tangtos Nen mah teu acan kenal ka abdi margi name ayeuna ka dieu teh. Nanging ari abdi mah ka Nen tos terang ari jenengan-jenengan wae mah. Nah terang ti saha? I apan ti si Bibi tukang warung. Kieu salasna mah Nen. Abdi teh ngahaja pisan di jurung kudunungan di pewarang ka dieu Nen. Kitu ngadeusan ka salira Nen. Nanging hapunten anu kasuhun salasna mah. Tadi ge siang tos tepang. Nanging mang teh teu terang. Margi terang jenengan, teu terang dirupi. Cek si Masnan.
apa nggak basakan emang kanyi romlah teh. Ah, dengar tas abdi mah. Naon ieu teh maksudna? Romlah beki kerung hati enak jadi tagiwur. Nen, mang teh ti enjing dongkap ka dieu teh. Di jurung kudunungan kedah ngadugikeun amanatna ka salira nen. Saur dunungan mang teh tos janji sareng si bibi yen dinten ieu teh bade ka dieu. Nya ayeuna pisan waktosna nanging hanya akal kabina-bina anjeuna teh teu tiasa sumping. Lah maklum abi anu seueur itu ieu mah sibuk pisan. Dugi ka sesah ngabagi-bagi waktos teh. Margi anjeuna mah balongna seueur, sawahna lega. Ingon-ingon teh tos teu kaetang lah bakat ku seueur jadi sok seueur wae tamu ti kota. Ayeuna oge bade kasumpingan tamu ti kota saurna. Numawi sakali deui hapunten anu kasuhun. Teu tiasa nepangan ka nen. Saurna teh hatur salam bae. Manawi teu aya cegahing Gusti insyaallah engke dina hiji waktos bade nepangan ka dieu. Kitu saurna. Nyi Romlah kerung manehna nyoba-nyoba ngalenyepan omong si Masna naha ka mana loyogna. Ngan ras inget kana omongan si Bibi yen aya nu miharep ka dirina geus lila nungguan. Nya ayeuna rek maheutkeun tapi naha bet jalir janji. Rada hanyeulu Nyi Romlah oge sabab tadi nama hayang jonghok jeung jenisna naha jiga naon jelemana. Tapi nu datangan utusanana. Kahartos nen? Keke, dupi dunungan mamang teh, saha jenenganana? Raden Angga Brata, nen? Tos sepuh? Teu acan, nen, anom kene. Gagah, ganteng, wah, kasep. Sesah milari tandingna lah. Sareng bageur deh, nen. Amis budi, berehan. Nyaah kasasama. Pada mikar sepku balar ya, gitu tah, nen. Reh eta lalaki nu panena kitu kasawang ku Nyi Romlah dicipta-cipta dipapantes dipasieup ku lamunan malah cek gerentesna nah kira-kirana sarua kitu jeung nu sok ngadongeng gantengna. Mun ngadenge omongan si Masnan geus mimiti nancep kana hate na lamun kitu mah lah hanya akal da upami teu repot mah ayeuna ge tos jonghok sareng nen teh atuh nen. Ayeuna kieu mang mun nya mamang utusanana cik jawab anu leres. Nah naon maksudna anu saleresna? Talay kumaha dunungan akang teh? Sok waler dameun ari ka mamang mah tos balaka eta teh. Nyi Romlah dari anaker sakapeung nyebut akang jadi pabaliut. Leuh, ari nen. Atuh kan tenan tos balaka mah. Malah mah blak-blakan. Kieu geura nen. Raden Angga Brata teh tos sawawa nya tos cekap lah kanggo rumah tangga hari kitu teh mah pantes margi umur cukup yuswa cekap harta teu kirang pangala moal gagal sagala aya nen anjeuna teh palay kagungan garwa palay enggal ngamah sagala rumah tangga nanging aya wangsit ti sepuhna saurna teh upami bade rumah tangga kedah milarian istri teh ti lemur ieu margi bakal ngajodo boh milik boh rejeki pon kitu deui darajat kenging disebatkeun lamun ngengingkeun urang dieu pasti eta teh urat emas nya anjeuna teh tos lami ngincer para mojang nu aya di lemur ieu nyebarkeun ganek ge aya kana 15 urang nangan moal katawis da aya nu nyamar jadi tukang peuyeum nyamar jadi tukang kiridit nyamar jadi tukang bara badan. Rupi-rupi we. Tari mang mah langsung kenging pancen anu kedah terang-terangan. Ngadeus ka nen. Margi tos kapilih. Sakuma nu disaurkeun ku si bibi teh jadi tegesna mah nen teh bade dijantenkeun prameswari nen. Mun dina wayang teh malah moal dilalaworakeun, moal dimomorekeun nanging bade dihormat didamel kembang kedaton. Itu sangampari paos teh mah. Margi saur implengan anjeuna yen urat emasna para wanoja nu aya di dieu ayana teh mung di nen. Uleng Nyi Romlah ngahuleng.
Breh deui kabayangkeun mun manehna geus jadi garwana Raden Anggabrata. Eta ku ngadenge gelar Raden oge geus kabayangkeun. Komo mun nilik deui kana ngaran kawilang pantes. Tangtu lain si itu si eta biasana ge ngaran kitu mah wedalan menak. Nuhun ari kitu mah tapi tetep kuring teh panasaran. Betayang amprok jeng jinisna. Nyeromlah dari anak. Janten nen kersa upami dipileuleuhkeun ku Den Angga. Urusan daek jeng teu namang kewae paneuri mang. Sabab kuring teh kudu jonghok heula jeng jinisna. Najan cek mang kasep ge buah cek kuring mah goreng patut. Tapi keur saheula anan mah kaula teh bunga. Aya nu ngersakeun mileuleuhkeun ka kuring, malamun mang percaya tadi ge aya sarombongan jalma anu datang. Sarua manggul piutus ngemantimalan, sejang ngalamar ka kuring, ngan eta mah langsung ka pun bapa. Tapi ku kuring acan dijawab. Kuring teh menta tempo sabulan. Tah kitu mang. Oh, kutan teh kitu kekekekeke. Nah, ka sauran juragan Angga teu acan didugikeun. Tuang ramanya cik si masnan bangun anu hanyelu ida kuring oge karek nyaho ayeuna si bibi atuh nu salah mah kunaon teu tiba reto ngabejakeun amanatna ampir ka piheulaan ku neng nong tuh cageur tanya kal ka bujeng neng nong cekap dugi ka diheula mitra dinten ayeuna hapunten samudaya kalepatan. Dedemit Curug Sang Hyang dongeng karangan Ki Leuca didongengkeun deui ku Mang Barna cekap dugi ka dieu. Insyaallah enjing tepang nang deui. Hapunten samulai kalebatan hatur nuhun. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cah.